Setelah urug anu karandapan di sisian jalan tol Cipularang kilometer 118 di Desa Sukatani, Kecamatan Ngamprah, Kabupaten Bandung Barat, sejumlah ing tareka pikeun ninglar urug susulan dilakonan ku Kementerian PUPR jeung Jasa Marga. Dina waktu anu moal deui di eta lalawak anu urug teh rarancangna bakal dipasangan sheet pile atawa dinding vertikal panahan taneuh pikeun nang tayungan jalan. Kakor Lantas Polri Irjen Pol Istiono Nandesgen, pihak kepolisian geus ngalakonan koordinasi jeung Jasa Marga Dishub Turta Bina Marga pikeun madungdeungkeun bongbolongan goning ngatur patali marga satutas karandapan urug di tol Cipularang kilometer 118. Irjen Pol Istiono ngeceskeun kiwari kaayaan jalur A di kilometer 118 atawa anu ti Jakarta Muruka Bandung masih kawilang normal tur bisa diliwatan ku kendaraan. Sanajan kitu pikeun di jalur B anu ti Bandung ngajuk juga Jakarta pikeun kendaraan berat atawa tona segede bakal ngalalar dina jalur Lebah Katuhu. Lianti ngelarapkan sistem kontraplow di jalur A pikeun kendaraan anu ngajugjug ti Bandung ka Jakarta, pihak kepolisian oge bakal mindahkan arus kendaraan. Kendaraan anu ngajugjug ti Jakarta ka Bandung dipindahkan muru ka exit tol Cikamuning. Ari pikeun kendaraan anu ngajugjug ti Bandung ka Jakarta bakal diarahkan ka Padalarang Wetan tepi ka Jatiluhur. Alternatif nanti di Cikamuning juga kita alihkan ke sana, maupun alternatif lain yang kita sudah persiapkan dari jalur Bandung menuju Jakarta nanti kita alihkan ke Padalarang Timur sampai nanti dikit Jatiluhur kita siapkan. Itu nanti rambu-rambu personil semua sudah kita siapkan. Kiwari kaayaan di lalawak anu urug sisieun tol Cipularang kilometer 118 secara intensif keur dibebenah, diantarana nyaeta pamatangan kalawan nyeun sistem drainase di lalawak urug, turta panguatan kaayaan taneuh di lalawak anu urug sisieun tol jalur B anu ngajugjug ti Bandung ka Jakarta. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.